Berapa nomor sepatu Bapak Hajat? Yang bisa jawab nanti dapat hadiah. Hei. Apalah apa apa. Naon? Oh, Pak Hajatnya tara make sepatu. Nya berarti geus gugur terjadi. Hadiah kembali. Ya, terjadi hadiahna. Kela. Hup. Ya aing asa boga cocoan anyar. Jos. Jos. Pertanyaan boleh teu ti dieu ti dadan. Henteu teu teu kaci. Ti player, ti player. Eueuh, eueuh. Khusus. Oh, sok atuh sok kumaha pertanyaanna? Dan MC lamun Jumatan make sarung tah make mukena. Tah eta. Maksudna nanya ka aing. Nya eta. Hei. Geus rek dijawab siap jam-jam. Aing mah lamun Jumatan da moal Jumatan. Piraku awewe jumaahan. Salat bobor, salat bobor. Salat bobor maksudna mah. Moal jumaahan, makanya awewe jumaahan. Sebenarnya saya ini cewek Bu tapi tomboy. Taraweh ya? Jepang tukangna MC. Mane mah hayang bae aing wirang teh. Teu ah geus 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 Robert. Mane teh gaji geus oge mani semangat poe ieu naon poe sababna. Geus teu merenang gaji oge mani saremangat. Lempang MC. Ah, sebentar. Ini sudah ada request dan juga sudah beberapa request yang sudah dari tadi pagi.